dibere susah ku Allah maksudna naon supaya tadarru ka Gusti Allah la'allahum yadarra'u urang we kos kitu kesusah deket ka kiai zarah ka kiai zarah barang susah barang sugih henteu kudu loba jelema loba diurangkeun nu kos kara itu teh ambalaya nu mantak lamun stabil bae jelema keur susah cinta Allah geus sugih cinta Allah berarti kan nyana henteu kagoyangkeun ku lobana dunia berarti si koma hebat jarang 1000 hiji kan teu asal naik bae mulai geus kamari mah bisa tamat Quran sabulan sakali ku ari mah Quran ngan di deuleu doang eker kamari mah rada susah teh ya bisa babarengan jeung babaturan barang ku ari sugih geus teu bisa babarengan jeung babaturan kamari ieu mah keur rada susah teh ya bisa seserian barang sugih mah tugas teu bisa ku ari mah sibuk Bandung teh Surabaya teh Singapura teh Jakarta teh tika hiji manusia hiji umat di negara kemudian ku Gusti Allah teh diturunkeun seorang nabi titah dakwah ngajakan nauhidkeun ka Gusti Allah umatna dirinya teu percaya ka nabi tersebut inkar ku Gusti Allah selalu diberi siksa dengan cara siksaan teh ku kasangetan fakir penderitaan gering dibere ku Gusti Allah teh paila datang ka hes timbul penyakit maksud Allah kitu teh supaya berpikir manusia la'allahum yatadarra'un la'allahum yadarra'un dibere susah ku Gusti Allah dibere garing manusia maksudnya supaya jelema tadarru ka Gusti Allah nurut ka Rasul nurut ka Nabi nu diutus ku Gusti Allah DPDP supaya tunduk supaya ngarendahkeun diri anu dimaksud kadituna supaya percaya iman ka Allah iman ka para nabi-nabi Allah subhanahu wa ta'ala eta umat nu baheula teh kitu tah heula tah eta teh sebagai contoh nu baheula cak Gusti Allah terus datang ka Kangjeng Nabi Muhammad datang ka sabada Kangjeng Nabi Muhammad teh dikitukeun bae bakalna kayak dibere susah dibere garing maksudnya supaya iman ke Allah Indonesia baheula teh di zaman kitu Belanda urang mun nyaritakeun di zaman Belanda dongeng-dongeng bapak urang baheula emak urang baheula ngeunahna cente lantaran eueuh roti boborosan kunyana dicabut geus mah boros pare geus mah boros kalapa boros panan pandan dan lain sebagainya di dalahar kunyana kunaon eta lantaran eueuh bala-bala didahar kan kunyana susah kabelah dieuna terus kaleuweung diteangan kunyana buat tangkal ieu yang ngeunah ieu aya suag dicabut dibawa ka imah terus dipasian terus dikulub golotrok di dahar di kalapaan caknya langeun aya datanggana nu nurutan fajar suag kunyana horeng badur mabok nyana eta kan zaman eta teh zaman susah nah ieu zaman susah ya dibere susah ieu keur zaman harita baheulanan zaman nenek moyang urang baheula jadi geunah bejana sagala derowak ngeunah nu asak mah sagala cente ngeunah sagala kingkit ngeunah sagala kitu katokak ngeunah sagala rupa kudu eta atuh kapan eueuh dahareun nu aya eta atuh geus lamun urang nyaritakeun zaman kamari ieu beuh nyabot dangdeur masyaallah segede jempol teh di pasianan di dahar atah-atah isuk-isuk ku amis yak nyana loba dahar ku ari mun teu nyeri beuteung
kunaon sebab eueuh dahareun zaman eta mah ngeunah jasa zaman kula bae ge lamun urang ngadahar kitu nyaritakeun tentang ngadahar naon dangdeur atah pernah ngadahar kitu huwi nu atah ngeunah ngadahar sao atah ge ngeunah sao atah ya Allah ya Rabbi ku ngeunah eta sao teh komo rada mengkal-mengkal ya Allah sao atah tidak nu mantak baheula lamun aya rujak tumbuk teh rujak tumbuk mantep jasa lantaran sagala araratah araraya ngeunah kuari mah kuari loba dahar teu ngeunah nu kos karitu nah ieu dibere hararese ku Gusti Allah tapi eta jelema lamun ba'da magrib breng ngararaji ka imah ustad nu tinggalin ngaraji kabeh mari ustadna ge teh yang dibayar jeung hayang-hayangan ge nu mayar ieu eta duit teh aduh bisa jana maca Quran aju anu rada gede mah pan baheula ngajina teh rada panderi mimiti nu ngeja heula aju nu gede geus ka Quran aju balik-balikna kan ka masjid es di masjid paling jago nyana nakol bedug hiburanana teh nakol bedug hiburanana sakitu dagdugdug geus eta hiburan nyana sakitu doang geus baheula mah aman bere ka belah dieuna terus mahmur ku Gusti Allah teh terus engke paroho deui ka Allah jadi bere susah deui ku Allah kuari leleti kanan ya kieu bae ini mah keur carita perorangan bae ulah kabehan ada perorangan ini kege kaharti kakabehan ge kege kaharti kakabehan Waalaikumsalam nuh Kiai doakeun kula naon kula deg dagang Kiai aduh boga modal supaya maju bae namun maju mapan masjid tuh omeaneun jangnya teh pondok pesantren amis ngeunaheun kadengena kana ceuli ngeunaheun nya geus pokona mah kula mah ibadah bae geus doakeun ge padahal teh doakeun ge wae sugih subeng ieu keur carita perjalanan ieu cek ya itu sing bener itu sia dagang kayak saminggu datang deui kedua minggu datang deui wah gede hiji Waalaikumsalam roh bari geus dia bantingkeun kopiah ge blek sia kunaon ngabanting puyang cenah kieu doakeun ieu kunaon hayang bisa ngazakat cek dah mantep jasa eta ngomong hayang bisa ngazakat berarti hayang sugih kan hayang bisa ngazakat cenah kuali teh bisa ngazakat lain hayang sugih teh inggur hayang bisa ngazakat hayang nyaho ibadah zakat sia ngomong pinter amat eta berarti hayang sugih ya doakeun lah kieu cenah kudu maju geus sebulan sekali datang sebulan sekali terus dibere maju ku Gusti Allah nuka hiji maju nuka dua maju blek rada lambat kayak makanya 3 bulan sekali Ligo begal kiai hampura teu bisa ka dieu bulan-bulan kamari mah ku ada sibuk ku masalah sih ieu mah doana bae geus kiai set balik deui nya ka Jakarta atau ka gede sataun teu datang Assalamualaikum masalah aduh kiai kula ngan bisa lebaran doang cenah ieu ka dieu kurang mau sibuk cek cenah masyaallah geus doana bae kiai mah pokona mah jauh di mata dekat di hati masalah segala dalil segala tuh dalil-dalilnya na tuh gak masalah beli mobil plang geus teu ka kiai asal teu ka kiai bae berarti salat ge wallahu a'lam salat ge wallahu a'lam aya zuhur ke asar henteu aya asar zuhur henteu kabelah ditu zuhur henteu asar doang zuhur mending geus sakaligus ulah henteu keur ngalamun mah salat ngana ge henteu deui sugih diberi amruk menang 5 tahun sugihnya atau 10 tahun berat ke dunia tuh ngaranna plak datang deui kiai mangga Waalaikum Waalaikumsalam lu kiai kunaon jadi duh orang kos kieu nya kiai aya kamar wajang kula deuk mondok bae macem-macem sagede mondok nek naon geus teu kuat cenah hirup ieu orang kos kieu lah dunia sakumaha kiai sagede dongeng-dongeng kunaon emang amruk kiai dagang Barat tahun 10 tahun kula teu ka dieu sekali da ka dieu kula amruk aing pakai kokoset bae tuh Gus ya
Teu meunang tak kiai ngomong kos gitu, teu meunang ieu keur carita doang. Segala kokoset, segala naon. Tah, ieu keur carita bae. Jelema susah datang ka kiai, berarti kan carita kiai berarti nyana ngadeukeutan Allah. Senang po ka kiai, kajian ieu mah keur carita ka kiai padahal mah hakikatna mah ngajauhan ka Allah kan. Tuh, jauh keur susah mah jelema deukeut ka Allah, keur senang mah jauh ka Allah. Nu matak hebat jasa jelema lamun keur loba sagala deukeut ka Allah hebat jasa. Carang jelema deukeut ka Allah teh mun geus kajepit. Geus kajepit jasa tinggal buntut tapi utak bae. Eta bisa. Kula keur carita di Bandung mun ente ka Bandung aya dirinya ngaran kitu toko Almasum nyaritakeun deui aya naon ngaranna pom bensin Almasum, musola Almasum, masum Bandung loba. Kori aya pondok pesantren Almasum, aya yayasan Almasum, loba bank boga Almasum Bandung. Eta teh kumaha dongengna baheula ngaranna Haji Maksum. Eta teh keur susah jasa datanglah kami toha ke Garut kees tadi mami toha doana kiai geus di mami toha tadi dinya geus didoakeun beres mi toha berenang tuh ngadoakeun maju ambruk deui tas maju teh teu ka imam toha teu ka imam toha ambruk ka imam toha deui oh maksudnya deng deui di imah teh deui biasa doakeun boh majuna teu kira-kira pohar aja sah miliuder Bandung geus lah geus datang ka pae teu kapanggih geus teh masalah ieu mah keur carita masalah itu masalah nyana ge teu bermasalah ieu mah keur carita kos kitulah dunia poho dunia mah ka Allah tah ka Allah tah datang ka pae teh teu kapanggih teh jeung mitoha tah lantaran nyana teh urusan dunia masyaallah karim. Aya deui moal dicaritakeun tah di Bandung aya anu boga kitu Majalaya nu boga pabrik samping keur susah datang ka guru kula datang terus ada senang poho susah deui datang deui dia datang oh senang deui senang pohara jasa senang kadeuleuna padahal hutang gede senang baheulana poho ka eta dunia mah kos kitu. Nah, mata ku Allah, ieu keur nyaritakeun di dieu. Ieu keur nyaritakeun ieu teh. Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil basa'i wad dharra. Tepati ngutus kaula ka hiji nagara, diutus seorang nabi kecuali ku kaula teh disiksa ahlina. Nu mantak disiksa lantaran teu percayaeun ka nabina ngabohongkeun ka nabina. Ku Allah disiksa teh lain di kukumaha heulanan dibere kesulitan yakni kapakiran dibere kageringan gering luar biasa keur carita perorangan cara tadi keur cerita secara umum keseluruhanana aya nu diberenya susahnya gering beuh ieu mah naon kitu ngaranna murag di tangga katibah tangga nya susahnya gering geus pupurieun ieu mah anjur diusir ku pemajikanana anak ngajauhan geus bae eta tah dibere susah ku Allah maksudna naon supaya tadarru ka Gusti Allah la'allahum yadarra'u urang we kos kitu kesusah deket ka kiai zarah ka kiai zarah barang susah barang sugih henteu kudu loba jelema loba diurangkeun kos kara itu teh ambalaya nu mantak lamun stabil bae jelema keur susah cinta Allah geus sugih cinta Allah berarti kan nyana henteu kagoyangkeun ku lobana dunia berarti istiqomah hebat jarang 1000 hiji kan teh asal naik baik mulai guys kamari mah bisa tamat Quran sabulan sakali ku ari mah Quran ngan di deuleu doang eker kamari mah rada susah teh bisa babarengan jeung babaturan barang ku ari sugih geus teu bisa babarengan jeung babaturan kamari ieu mah keur rada susah teh bisa seserian barang sugih mah tuh geus teu bisa ku ari mah sibuk Bandung teh Surabaya teh Singapura teh Jakarta teh nah eta teh kos karari itu teh engke poho ninggalkeun setik kan itu urang we ku ari lah moal ka salat sunah lah tin miti teh salat sunah
terus kabelah dia ke mabadiah belah cuma qobliyah jeung badiah henteu kabelah itu nama bisa-bisa teu salat kabelah itu bisa teu salat tak eta kos kana ditu tah eta teh teguran ti Gusti Allah nah jelema diutus nabi ku Gusti Allah sebuah negara lantaran kacau teu inget ka Gusti Allah utus nabi dakwahnya sagesa dakwah teu percaya disiksa ku Allah dibere kesulitan carana teu hujan-hujan lamun geus teu hujan atuh taneuh dangkal batal teu jadi mimiti nu kesulitan teh kapan munding sapi domba kabelah dieuna jelema kesulitan lantaran teu aya cai ti luhur teh diturunkeun cai ti handap panas eueuh cai cigoleah jelema nang Allah cak Allah ayo coba sia deuk kumaha coba baheula turun nabi kuari mah wali Allah mah teu kanyawan ulama nyaritakeun ulama kade cek kiai teh sing loba dumadeus ka Gusti Allah urang ti Allah dibere umur ku Allah bakal balik ka Allah persiapkeun urang yang menghadap ka Allah kemudian sing hade urang ieu lempang di taneuh Allah urang mah bangun tenang-tenang bae padahal mah taneuh Allah teh neuleukeun ka urang langit neuleukeun ka urang tangkal kayu neuleukeun ka urang mah teu boga asa dideuleukeun teu boga rasa dideuleukeun kok kadituna teu boga rasa dideuleukeun ku Gusti Allah jauh ka Gusti Allah malah judi malah mabok teguran ti Gusti Allah dibere susah kesulitan higi kuari-kuari keur ditegor ku Gusti Allah pabrik balalangkrut nu geus di PHK leuwih ti 50% ulang kampung kuari pabrik nu ayana ge encan jelas manajemen geus teu jalan lantaran ekspor impor teu jalan sebab dolar makin naik kuari geus 13,4 kadituna lamun 14 geus leuwih parah deui antara pembelian bahan baku jeung produksi jeung penjualan teu seimbang sehingga pemehkaan anu dilobakeun lamun kuari encan jelas bakal datang ka iraha maka pabrik mulai gulung tikar geus pabrik gulung tikar berarti karyawan sabaraha ribu kali kuari keur aya kitu 50 pabrik atau 100 pabrik sapabrikna menelan manusia kitu 2000 baheula keur dirata-ratakeun kali 100 sabaraha jelema nu nganggur pulang kampung ka ditu terbengkalai nu boga kontrakan nu tadina ngandalkeun kontrakan di daharna teh tajang sagala rupana kontrakanna ditinggalkeun maya listrik papan terus bae nu geus eueuh nek kumaha tinggal nyana bae tambang mana yang gantung diri bae gitu ya mulai terus terbengkalai ye bang di urang kumaha pasarkan kuari kurang geus teu jalan artina teh jalan teh kumaha jalan mah ala kadar jalan tapi kan lain cara biasa aset anu biasana satu hari menang 1 juta kuari mah teu menang 500 acat ieu keur carita nu leutik carita nu gede ieu encan jelas datang ka irahana encan jelas nah ieu keur dicoba ku Gusti Allah nu tenang-tenang santri lah santri suka mikiran pabrik henteu santri mikiran tani atuh henteu santri pemikiran perekonomian tuh nanti nyawa teu nyaho ka ekonomi ka politik teu nyaho santri mah sebab nyana mah jadi wali ka abah mun hayang nyaho wali santri ya tuh tenang wae nyana ngitung bae we cenah geus payah balik Assalamualaikum seuseuri ya padahal mah kolot-kolong duh anak aing geus datang deui bae bah 2 poe balik deui ka pondok kudu aya duit 1 juta boh aduh kalau tadi aing ngakak di anak aing ye aya duit berangkat eueuh duit kula moal geus susul loba omong ada teh kira ka pondok deui pondok meuli ji Samsu kieu atuh nyaritakeun politik balik gigi nyaritakeun ekonomi duit aing ngambala ya taloba geus cenah mah itu geus nya mah jadi wali bae pokona mah geus nah bang tenang-tenang mah geus jadi santri geus geus ngitungan bae ngaji mah tilok ngitung balik deui bae teu nyaho santri mah
gitu nyaon naon pokoknya mah ngaji ibadah gitu nyaon naon jasana jangan anu mikiran bae sugan atuh jadi kitu motivasi jan teu atuh mani nyana salat berjamaah pondok ngaca Quran tadarus Allahu lazim dak masak beres beli botan dak duit aing ambual aya ti bapak aing pugu bapak nama ngadagang naon gitu ngartoge ngek geus teu nyawana naon ya dagang dangdeurnya nanjak kesangan tengah jalan kesangan kosokan heula ieu dorong deui ka ditu jual datang anakna duit bah meuli gudang garam kadeleuna mah rokok padahal kesang bapak eta cucu tapi juga boga pikiran atuh henteu nya bapana ge ikhlas karena Allah lantaran cek bapana aing ngarido jasa aing dagang dangdeur capek ge tah pake ngabiayaeun sia komo sia bisa ngaji teu bisa ngaji ge aing nitipkeun ka sia teh keur macaan Quran ngajelaseun Quran hadis eta teh ucapan Allah ucapan Kangjeng Rasul geus atuh pokona mah aing mah penting mah sorga we coba mantep teh coba yeay kolotna ge senangeun ya eta teh nyanaan nu di dalam akhirat coba sakola hayo mere duit tak 3 juta jadi ibadah wallahu a'lam nu dibaca anak kitab naon dan lain-lain sebagainya jadi ibadah kalau wallahu a'lam datang deui minta duit hak tak dipake poya-poya ku anakna keur carita bener bae heulanan sakolana wallahu a'lam jadi ibadah wallahu a'lam teh buka tuh hate sia bego kalau teh ieu mah keur nu capek bae tah mere ka anakna keur carita bisa ngajina geus pohara keur teu bisa ngajina dicatet ku malaikat masyaallah anakna cicing di pondok keur berjuang ngalaksanakeun muacaan kitab Allah dawahan Rasulullah dawahan ulama dibiayaan ku bapakna anu gantar wasilah ngabiayaan anakna memeh anakna ka sorga kudu bapana heula amin sa anak sia teu sakola teu mondok emang wah gitu Masya Allah Karim pohara jasa aja tatanggana saya ke mana dia ke pondok ye keke tungguan ngodok kantong nunggu jero keke tungguan bahasa gede jasa ya cak budak merena yuk set 5.000 ceknya nanti aing nggak daguan ngodok kantong mangel 5.000 doang dari tadi geus mere-mere Masya Allah mantap kula inget bae kula mau bejakeun jelemana waktu kula keur mondok aya seorang pengusaha sok mere ka kula tah dek kapanggih aya deui urang di nu sok mere tek datang ka kuari inget bae kuari geus marah naon kuari sok dihadiahan bae ku kula bu aing baheula teh meuli kitab dibiayaan ku eta seorang pengusaha tah kuari sok dihadiahan bae lah berarti anu ternyata ge pasti aya eta teh leungit tah hate teh tah nyana ngabiayaan teh sok mere mun balik sok mere aya deui dulur mun da balik menta tah mah atuh dibagi-bagi ku Allah ge nu mere aya nu menta aya nah ieu mah keur carita mun muka mata hate urang blak atuh emang na hirup deuk di dunia doang beuke geus di akhirat blak Masya Allah begitu seorang santri ustad atau kiai ditimbang amalnya bagus sorga cak pengusaha malaikat ulah kali ke sorga kan emang kunaon gitu ulah kak emang naon hubunganan ayah hubungan gede jeung kula ulah ke sorga kan ji naon heula ke tanyakeun eta kitab nu dibaca kunyana nang meuli saha tanyakan tad emang boga kitab nang malikeun sa aya nang malikeun Pak Anu bener tuh Bapak Anu mana tuh rangkulannya bari ngarangkul bang ngarewas aja kan tuh kasor jadi tuh atuh usul lain mah pokokna mah ieu ustad bisa baca Quran bisa baca kitab pan kitab nanti bapak bejakeun ka Gusti Allah eta kitab nang ti bapak gitu bejakeun ka ditu di cek ustad teh bisa gitu bejakeun ka malaikat beja
bebeja malaikat bebeja Gusti jadi aya nu ngotot bae pengusaha hayang milu ka sorganya na emang nyana boga amal naon amalna mah teu pati bagus ngan meulikeun kitab eta sabab wasilah santri bisa ngaji ku sebab dibelikeun ku nyana jeung sok dibiayaan ku nyana aduh cak Gusti Allah geus sok ka sorgakeun mah je lamun urang neuleuh ka dinya tah emang kumaha gitu ulah-ulah eta kapan dongeng Kangjeng Nabi aya jelema nu maot teu boga amalna naon ulah ka di nerakakeun cak Kangjeng Nabi pan gitu coba sugan wau tante nyana teh pernah ngaji tante jeung kiai tanya pernah ngaji henteu pernah bareng jeung kiai teh kitu bejakeun pernah bareng jeung kiai teh henteu wau teh jeung kiai bejakeun wau teh jeung kiai henteu ieu mah budak pamosrongan ieu mah gaji tilok wau henteu bareng henteu pan puara tah mah coba pernah henteu ka imah kiai bae tanya siapa pernah ka imah kiai henteu masyaallah ieu henteu sabaraha henteu cak Kangjeng Nabi liwat tanya liwat pernah teu ka imah kiai barang ditanya si pernah teu liwat ka imah kiai mun liwat pernah eta ge neangan embe kula leungit liwat ka imah kiai aya nu ngomong eta cenah imah kiai jadi kula nyawa geus kasorgakeun berarti nyana eta nyahoeun ka imah kiai je atuh komo nu ngararaji di dieu tah eta nu ngabiayaan sarana agama mah kos kitu lain lalagan eta dongeng Kangjeng Nabi ditanya heula coba pernah ngaji henteu henteu pernah wau henteu henteu pernah bareng teh jeung kiai henteu pernah ka imah kiai teh silaturahmi henteu boh pohara jasa ieu mah sama sekali cenah mah ieu liwat ka imah kiai eta doang eta ge neangan embe salam tuh mau imah ngabiayaan kan pohara jasa Masya Allah nah ialah tepati-pati kaula ngutus seorang nabi ka hiji nagara kemudian bangsana jeung umatna ngabohongkeun ka eta nabi kecuali kaula nyiksa ka ahli nagara eta ku cara dibere kesempitan kesusahan anu luar biasa perekonomian teu jalan pertanian teu jalan dan lain-lain sebagainya teh jalan sulit luar biasa wadbarro jeung penderitaan garing timbul gering-gering segala gering darah tinggi segala darah rendah segala ginjal segala macam-macam garing jelema teh geus mah kitu segala makroni segala kitu lihat sirah dan lain sebagainya bahkan aya penyakit anu dibawa ke dokter teh geus ngecek melalui ronsen melalui kitu SG teu kapanggih panyakitna jeung dokter cek-cekna sehat pugu gering tapi cek dokter sehat bapak ini udah pulang aja sehat pugu gering bingungnya nanti aing gering dibajar sehat dokter bodoh guys bukunya nana gering nana udah ngarasakeun tapi cek dokter teh melalui ronsen penyakitan melalui SG penyakitan darahna bagus ya teh bapak sehat ceknya cek jantung sehat cek paru-paru ge sehat tapi nyana nangis teu bisa kicep-kicep acan cek dokter pulang bapak sehat aing gering ceknya teh nah ini bukan bagian dokter coba ke sono ke Jampang Surade takut ada gaang di dalam perut nih coba nah iya geus teu kapagieun ku dokter ge geus teu kapagieun dibawa ku ari ka kulon ka Pandeglang ka Cadasari aya di dinya teh nu make iket ini penyakitnya cekel ping-pingna keluar paku tuh dulu atuh paku kos kieu aya di jero awak untung bisa hees gesakna teh Masya Allah cak nu nganter tuh lamun 3 kilo mah bisa pake ngabangun tah paku mana ayah di jero awak kudu aya pakuan segala bohong boro-boro paku urang kasura ge leutik jasa nyeri jasa tuh paku sok bodak kieu mah urang teu percaya bae itu cenah teh aduh ieu mah tidak selesai ieu mah moal selesai dicokotan kieu mah sebab di imah ieu mah aya orai hideungan kudu mayar ieu mah segala apel jin segala apel jurig segala naon wah tambah cai tambah daun eta bener apa nu kitu bohong nu karana itu aya penyakit itu bener temen eta mah ngabohong dukun ngaranna ieu disiksa ku Gusti Allah maksud Allah
mere peringatan la'allahum yadra'un supaya DPDP supaya tunduk rendah diri kadituna iman ka Gusti Allah nu kafir supaya iman supaya percaya ka utusan Allah anu geus iban ka Allah supaya balik tobat ka Gusti Allah supaya mantep menghadap ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Summa badalna makana sayyatil hasanah tuluy ku kaulan wagung digantikeun dibere eta kaum teh ina tempat kesulitan ka gorengan teh ane siksa al hasanat kabagusan nu tadina susah jadi sugih anu tadina gering jadi cager ku ari mah ku Gusti Allah teh dibere mahmur anu tadina dibere susah dibere gering ganti ku Gusti Allah dibere ku ari mah tadina panas jadi tiis tadina teu jarara di taneuh teh jadi tadina perekonomian macet ku ari jadi makmur terus jadi jalan dan lain sebagainya geus kasimpulan nama susah jadi sugih gering jadi sehat hatta afau sehingga tina subur tambah harta tambah loba munding tambah loba sapi tambah loba domba tambah loba ayam gitu kene kendaraan tadina boga motor hiji jadi dua jadi tilu mobil gitu kene bahkan jeung pamajikan ge nambah tadina hiji jadi dua jadi tilu ku makmur-makmurna masyaallah pohar anak baradakan jadi loba hatta afau tadi dengan boga anak hiji dua kuari mun ditanya ti bibit tu itu 10 bibit tu itu 10 bibit tu itu 10 opat bibit jadi 40 geus lamun dek lebaran mudik jang anak doang nyewa bus hatta afau bahmur jasa ieu pohar jasa kumaha eta dikitu-kitukeun ku Gusti Allah ke dibere susah ke dibere sugih ke dibere gering ke dibere cager eta teh kapan menang Allah maksudna Gusti Allah teh supaya inget bahwa ieu teh dadamelan Gusti Allah geus ana dadamelan Gusti Allah supaya iman ka Gusti Allah geus iman ke ibadah ka Gusti Allah supaya mantep nauhidkeun ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi kumaha eta kaum waqalu cek eta masyarakat teh kufrun linikmat kana kufur kana nikmat sing hade tamaki kituan tekod masa abaana dara wasarra bapa moyang urang baheula ge osok dikitu-kitu baheula ge lain osok dikitu-kitu emang geus terjadi ke susah ke sugih engke paila engke subur tiba heula ge kitu ke perekonomian macet ke perekonomian teh jalan atuh tiba heula ge derek moyang urang ge kitu sarua jeung urang ieu teh ulah ditekadkeun bahwa ieu ti Allah wa hadhihi adatud dahri ieu mah emang geus kos kitu bae kaayaan zaman masa guari geus aya di ceuli urang loba jasa ketika aya gempa urang mah nyaritakeun ieu teh peringatan ti Gusti Allah ieu teh siksa ti Gusti Allah sebagian ngomong ieu mah kejadian alam caritakeun angin topan deg urang mah nyaritakeun ieu teh peringatan ti Gusti Allah siksa lantaran di dinya teh aya sumber maksiat anu teu katahan mungkin bae perzinahan mungkin perjudian mungkin bae di dia teh segala kredit dan lain sebagainya geus disiksa ku Gusti Allah tapi nya nama lain ini mah kejadian alam ada tuh dahri emang geus biasa zaman mah kos kieu jadikan tsunami dat peringatan ti Gusti Allah urang mah nyaritakeun ieu teh peringatan ti Gusti Allah nya nama lain kejadian alam lantaran di urang antara nu mukmin jeung nu fasik jeung nu kafir loba dedengean loba tapi ka urang lolobana dah kejadian alam eleh mukmin udah teger di televisi ngomong ini adalah merupakan peringatan dari Allah siksa titik geus kuduna kitu ieu lain kejadian alam nyaritakeun kejadian alam malulu teu harayang aing mah ngadengen age eueun tegas teh kitu teh ka Allah hati-hati kita kembali kepada Allah kuduna mah di TV kitu hai para kafir iman kepada Allah coba nya di sel geus lah pokona nekat guru ieu mah kejadian alam deui da iya jelema nu kalalupur nikmat teh ngomongna teh qad masaaba ana dara wasar
urusan kos kieu mah tuh bapak moyang urang ge emang kakenaan baheula aya susah aya sugih aya panas aya tiis aya masyarakat aya menan gitu ngaranna aya keur paila aya keur subur atuh baheula ge karari itu ke Gusti Allah dibere angin teu Gusti Allah engke ge aya angin ke gempa emang ieu mah wahadi ada tu dahri walasat bi hukumatin minallah lain siksa Allah ieu mah kejadian alam tiba heula na geus kitu nurun ka urang ayeuna nu mantat caknya nanggeus pakunu ada ma antum areh geus sing araya maneh mah maneh bae geus ulah nyaritakeun Allah Allah geus mah lain siksa Allah lain kejadian alam maka lamun ku Gusti Allah geus diperingati melalui paila melalui panas tapi teu daek iman ka Gusti Allah teu daek sadar merendahkan diri ka Gusti Allah ketunggu cek Gusti Allah ujung-ujungna fa akhadnahum baghutatan wa hum la yashurun teh ku Gusti Allah disakalikeun siksana bagtatan teh sakaligus kaget sekonyong-konyong wa hum la yashurun bari manehna teu nyaho kana waktu datangna memena sugan aya kitu warning sen-sen teu aya langsung bae emang kamari ieu waktu aya tsunami Aceh teh emang aya peringatan teu aya jeger kabeh ka bawah waktu kamari ieu di Padang emang aya peringatan awal geus ku Gusti Allah diperingati awal tapi kaberani itu udah tetap teu iman gak gempa sabaraha ribu manusia anu teu disalat teu Sukabumi gempa Garut gempa Yogyakarta gempa nu kuari mata anu ceulian nu pengkor anu leungeunnan dan lain sebagainya masih kadeuleu keneh kurang Yogyakarta teh tapi tetep teu iman ka Gusti Allah awas cak Allah namun ku aing kuari peringati melalui panas ku aing diperingati teu aya hujan sawah-sawah batela dan lain sebagainya hawa anu sakieu geus teu benyatu jeung urang panas luar biasa eta teh sing inget sia-sia teh nang aing ieu cuaca nang aing panas nang aing balik atuh ka aing cak Gusti Allah lamun sia balik ka Allah aman ku aing sia tapi lamun sia teu balik ka aing ieu kejadian alam deleukeun ku aing sia lamun ku aing teu didatakeun bagtatan awas tuh mentak ngeri urang sing lobakeun istighfar ku ari ge ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala di lembur-lembur ayo istighfar astagfirullahalazim wa atubu ilaihi minimal 70 astagfirullahalazim wa atubu ilaihi atau anu panjang astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi atau sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika masata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa a'udzu bika bi ni'matika wa a'udzu bika bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta ta eta baca cenah panjang ting teh Kiai nu pendek bae astagfirullahaladzim li wali walidayya la sabilukum la jibati alayya jamu Muhammad eta ge panjang kene cenah Kiai nu pendek bae astagfirullahaladzim wa tubu eta ge panjang kene sia moal ngamaca ieu sia mah panjang kene bae sebagian baca istighfar balik ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala lantaran hujan-hujan anu aya di sekitar urang encan hujan murni sing ade encan hujan murni ieu mah hujan buatan teh pemerintah supaya ulah ngebul teuing mantap urang tetep sulobakeun istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala ieu kurang keur dicoba ekonomi keur rada carut marut bagi anu bergelut di perekonomian kuari emang kerada carut marut pertanian ribuan hektar nang Allah aya nu geus kekurangan cai urang kula seserian di urang aya hujan lain hujan asli sebab hujan asli mah diawali ku guludug jeung kilat ieu mah guludug kilat mendung hujan sing inget hujan asli awal kilat jeung guludug ketika geludug juga kilat lain asli hujana ieu mah sakadar peringatan jeung urang hati-hati ulah obrot teuing tetep urang make caina lobakeun istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala ajakan di lembur ku urang babalik ka Allah
komo datang ke kafir-kafir arasub Islam minimal urang nu agamana Islam tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza irtafa'a alaina wal bayn wal makan Galan larima ilang apa aina lan baid lan makan wal jihad lan sagahe jihad waddasalalan warulan larima petepung apa pirang-pirang cahaya ku sifat gaden bukakeun lebasa abazat bisifati wa bil ma'rif kalawan sagahe sifat lan pirang-pirang maribat padzalika haqiqatul mayyah maga utai mangkono ku sifat iku hakikat sifat bareng idh huwa subhanahu na utai Allah maha suci Allah munazzahun liku kang den bersihaken anil infisali wat isali wal ittisali bil hadis saking dari mapisal lan dari mapetepung kalawan kang anyar walau tara urang nyaritakeun tentang sifat barengna Allah nyaritakeun tentang barengna Allah jeung urang eta adalah macem-macem. Barengna bil ilmi umumun, barengna bil qurbi khususun. Qurbu bil ilmi umumun, qurbu bizuhurit tajalli khususun. Ketika geus tajalli ialah dunudani in fatadalla fakana qabasaini au adna. Lamun urang berangkat ka Bandung ninggalkeunana lembur nu ditinggalkeun ku urang teh lembur daerah-daerah ti dieu ninggalkeun Kabupaten Tangerang, Jakarta, Bogor, Cianjur, Sukabumi, Dalarang, datanglah ka Bandung. Urang mun ka Bandung seperti gitu. Urang deka Mekah ninggalkeun negara Indonesia, ninggalkeun Malaysia, Singapura, ninggalkeun Dubai, Abu Dhabi, Yordan, ninggalkeun berbagai negara. Terus asup ka Jeddah, ninggalkeun negara-negara. Ketika urang hayang wusul ilallah ma'iyah ke jadi aya sifat bareng. Teu bisa dihayal tapi kudu aya nu ditinggalkeun. Nu ditinggalkeunana lain nagara. Lain nu ditinggalkeun teh lembur ka Gusti Allah mah. Da Gusti Allah mah nu ngadamel langit bumi katut eusina. Di mana bae aya ngan teu bisa ngahiji Allah jeung urang. Teu bisa pisah Allah jeung urang. Ngahiji teu bisa, pisah teu bisa. Wacana teu kaharti, emang eueuh potongan kaharti sia mah. Oh, potongan kaharti. Koba. Sebab Allah maha qadim, urang mah maha hadis.
Allah mah nu ngadamel khaliq, urang mah nu didamel makhluk. Atuh geus teu bisa dihijikeun antara khaliq jeung makhluk. Oh, lain eta horeng perasaan. Mantak urang kudu ngaji rasa. Coba icip-icip eta sayur, dicip-icip asin karasa. Coba icip-icip eta sayur asin, coba nu ieu amis. Coba buah ieu amis. Coba nu ieu hasem. Coba eta tanu ngandung kuluk. Naon eta? Coba. Barang diasaan hasem. Coba deuleu naon? Tai ucing. Karasa. Ngaranna ngaji rasa. Oh. Ka Allah mah make perasaan. Diawali ku iman, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Urang geus iman ka Allah, dalilna ente nu mantak iman ka Allah bahwa Allah pangeran. Allah teh pangeran, nu mantak Allah pangeran. Allah teh nu ngadamel. Aya nu didamel, dalilna setiap aya nu didamel aya nu ngadamelna. Teu kahartieun akal mun aya dadamelanana eueuh nu ngadamelna. Lumpatkeun terus saha nu ngadamelna pasti ka Allah. Urang lamun nyaritakeun tentang Tritunggal Kristen, Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Tuhan Tatangga. Wah, cak Kristus jai lain kita yang ada kitu bae. Teu arti. Aya kelahiran Yesus Kristus, memeh Yesus saha atuh pangeran teh? Ih, cenah manusia ngan Gusti Allah nyanding pangeran teh kadinya. Tadi teu puguh teu karuh pangeran make sundang sanding. Emang jurig newo-newo. Oh, kurang gitu-gitu. Teu kaharti urang mah sebab teu iman. Nyana mah Tuhan tetilu, Tuhan Allah, Tuhan Anak, Tuhan Kudus, Yesus Kristus. Tilu jadi hiji. Sarua Buddha atau Hindu. Dewa Brahmana, Dewa Wisnu, Dewa Siwa. Eta irahayana dewa teh baheula nyana tapa. Sanggeus satapa saking istimewanya na tapa, pangeran nyanding ka dewa. Deuh, tadeui pangeran. Sundang sanding segala rupa. Nyandinglah ka dewa Brahmana, nyandinglah ka dewa Wisnu, nyandinglah ka dewa Siwa. Eta tilu dewa. Dewa Brahmana, dewa pencipta. Dewa Wisnu, dewa kitu anu ngaraksa menjaga, pemelihara. Dewa Siwa, dewa perusak. Jadi tilu dewa ngahiji, mantap. Nyana ge sarua, Trimurti. Naon bedana jeung Kristen? Dewa-dewa keneh datang ka urang aya empu sindok. Itu bararugu. Etalah petapa-petapa saking istimewana. Ieu diorbitkeun lah ku masyarakat nu ngadewakeun jadi pangeran. Pateu kaharti pangeran jajadianan sakumaha? Tangkal buah daging. Buah daging jajadian. Seke ngaranna. Nah, itu dewa seke berarti kan. Urang mun gitu-gitunya marah sebab teh pangerannya. Di dewa-dewa di pangeran-pangeran lain sok nu nyiptakeun saha kumaha mimitina. Mana geura kitabna nyeuleun nyana kitab. Yeun nyana kitab Injil, jeunan nyana lain Injil nu asli, Taurat nyana lain Taurat nu asli. Kitab Weda jeunan nyana, emang kitab Weda bah jeunan nyana, Bapedan menang nyana dan lain-lain sebagainya, berbagai kitab jeunan nyana, baca Al-Qur'an beres kabeh.
teu bara ruguh. Nah, ndeka Allah kuari lantaran geus syahadat. Mulai atuh sok. Hayang wau jeung Gusti Allah. Allah nurunkeun jang paranti nu ngawauhkeun ka Gusti Allah. Imimitian ku Kangjeng Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh terus datang ka Kangjeng Nabi Musa, Nabi Isa, diakhiri ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi teh dek ngawauhkeun makhlukna ka Gusti Allah yu, urang ka Allah make syariat. Datang ke ka Allah. Aya deui hayang nu leuwih istimewa ieu urang ka Allah make thariqah, datang ke ka Allah. Di akhirat cuman ke datang. Di dunia mente. Kitu bae sakitu. Aya nu hayang di dunia keneh geus datang ka Gusti Allah wusul ilallah hakikat. Kangjeng Nabi teh mawa syariat, thariqah, hakikat. Aya anu datang ka syariat doang kos urang kieu wudu bari culak cileuk, salat bari culak cileuk, keur salat aya nu liwat susuna gede dideuleukeun, keur salat aya suara musik ilu joget, keur salat aya nu marhaba kabawa ku nu marhaba. Keur salat macam-macam keur salat teh. Keur salat teh macam-macam. Nu tadina eueuh araraya. Ja keur teu salat mah henteu. Ieu lah salat urang. Urang mana? Pokoknya urang bae geus. Syariat ngaranna. Zahir doang rapi zahir mah wudu, salat, puasa, zakat, haji. Emang eta lah jang paranti ka Allah bisana sakitu. Geus datang ka paeh kos itu bae. Salamet sebab ayat syahadah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Asa kurang puas kos itu teh ibadah teh naik make thariqah. Geus ngaleuwihan suluk berarti ayeuna mah maka perjalanan khusus. Sok gara. Mulai loba larangan-larangan, teu meunang ngahiji jeung ahli riba, teu meunang ngahiji jeung ahli zalim. Adapun zahir mah pek bae ngan hate dika Allahkeun, dikasor dika akhiratkeun. Di dunia babarengan kadeuleuna jeung masyarakat, di dunia bareng babarengan kadeuleuna jeung pemerintah tapi hate akhirat. Oh, ai kos kitu mah babari atuh urang asup ka Golkar. Zahirna doang cenah batinna mah ieu asal dibere ditarima, asal dibere ditarima jajak kabek. Kieu boloon teh mah kos itu. Torekat. Tampilingan teh mah nu ngaku torekat kos kitu mah. Ieu cuma mah lain ka Golkar petilu bebeskeun. Ieu mah lain petilu VKB. Rante. Nu bener kabeh ge. Teu meunang norikoh maker ka Allah mun syariat los teu atas nama torikoh ieu mah bersyariat los mah kos kitu mah sebab atuh bersyariat mah dikhawatirkeun ka surgana ge ka sorga ngan ka neraka heula mayoritas sakadar dikumbah doang digubiag tuh masalah sabila dibersihan doang atuh janyanana ge ditaka sorga embungeun. Jependi wayahna ka sorga heungkeul aja geuna. Henteu teu sanggup ka sorga. Kunaon? Sorga geus bersih. Emang aing ngaji? Ih kudu ikubah heula di jahanam. Ambo budak. Di roskam heula. Nyanana ge embungeun ka sorga teh embungeun ku sebab bobolokot kos urang bae sakumaha kamari. Mentas ngagaru aju pemajikan urang ngagawean di kasur nu serba. Wow, make spray segala rupa pan. Spray make menyan. Abis segit ti ditu da wareng mambujurig. Nah, cak pemajikan ka dieu urang sosonoan engke mandi heula embungeun nyanana ge sebab naik ka dinya kudu bersih. Ieu ge ajipen di tita kasor ga embung cak nya kunaon kredit can anggeus. Bersihan heula sadar sorangan nya ge. Sanajan ku malaikat teh dikanarakakeun nya ngagujubarkeun maneh. Nah, gujubar. Euy, sia kudu lolonja. Euy, mandi cek nya.
nya lagi sadar teu daek kira teh jaka jahoan tina beungeut napa narideung tapi geus norekat mah mana larangan atuh ieu norekat jeung syariat eueuh beda nama atuh tah babari ngomong bae lain ngomong ieu mah teh urusanna namun kamari mah ieu urang urusan zahir aya teh kotokan bersihan aya taneuhan bersihan aya haraman bersihan zahir ku ari mah geus menuju batin. Oh ieu mah duit ti pamarentah kokocoranna ti ditu embung aing mah haram. Oh ieu mah partai jangan gugulung soal dunia bae bari eueuh anu araradil haram jangan aing mah. Oh ieu mah organisasi teu bener ku ari mah organisasi teh lantaran dipake tanjakan doang jeung tarajer. Oh teu bener haram jangan aing mah. Si itu mah kos kitu usahana haram jangan aing mah embung aing mah. Nyana doang sorangan deka Allah mun ditanya kok ieu embung itu embung deka Allah. Norekat ngaranna. Kok batur mah peuting teh sare aya sia mah molor norekat aing. Atuh babari norekat kos kitu mah horeng. Babari. Pan atuh sia mah batur mah itu daharna setik sia mah 2 piring aing keur norekat. Ulah loba omong sia. Oh kos kitu nya norekat atuh heueuh. Norekat naon ieu? Ulah loba omong. Pokona aing mah nyaho wusul bae. Ka mana wusulna? Adi tuh. Namana jahanam. Atuh ayo beda wah. Maka kudu aya nu nuduhkeun atuh tentang batin teh. Geus digambar atuh engke awak teh di jerona nu digambar teh lain di luar. Urang teh lamun neuleuh zahirna mah ieu teh sirah. Neuleuh zahir mah ieu teh leungeun, neuleuh zahir mah ieu teh dada, neuleuh zahir mah ieu teh beuteung, neuleuh zahir mah ieu teh kubul dubur, neuleuh zahir mah ieu teh suku. Jerona coba batinna digambar bakal ngarupa Allah, bakal jadi lafaz Allah. Coba ge urang kieu teh setuh tuh ieu bakal jadi Allah bakal jadi Allah. Anu di luar wal bisa neule. Sanu nita ngaji di luar. Iya bakal cerita ala kadar doang. Iya bakal jadi Allah ti dieu, ka dieu. Bakal jadi Allah lamun di torikoh ke. Iya jadi Allah digambarkeun percis ke bakal narik nanti manangan imah bayangan we wungkul tuh. Tuh lain Allah. Iya bakal jadi. Ti dieu bakal jadi kabeh. Eta zahir jang ngabayangkeun batin. Wari di jero ku urang digambar. Mulai make lembutan. Bisa jeung henteu kumaha maneh cak guru. Usahakeun tahap awal ieu ka dieu, tahap kadua ieu ka dieu, ka katilu ieu ka dieu. Sok heula mulaian. Geus teu kudu dipotokopi kitab thariqah mah sebab tah perjalanan. Kumaha guru bae mere sanajan teu boga tulisanana masalah thariqah mah. Daripada boga tulisanana teu dilaksanakeun dibuka bae emang amil. Amil buka deui berup jari lima juru kurjarong jeung segala sojuna jeung dalu kana. Woi dalu kana naon kada? Kamari aing ngaji pohoan. Ji atuh kumaha sia lain ka mana kara? Walipu. Aing mah lain walipu ja. Kamari ti guru walipu. Lain aing mah. Naon cak nu saurang abdadi? Heeh abdadi. Walipu. Dicak nu saurang abdadi. Oh. Cak urang ribut, gelut taluk. Padahal bener kabeh. Nah, ieu keur carita lain kos kitu thariqah mah teu kudu boga bukuna. Ayo bae ti guru soga. Ja praktek ti guru sila sia. Sila. Kieu silana. Bareng sia. Bareng tarik nafas. Tuturkan. Beat ngaranna.
laksanakeun eta nya penting sia hudang ngising sia piting ngising ngisang sia ajo ngopi beres heas deui babari orang norekat itu kos itu norekat si kos itu makana guru ne kumaha lalakona jatarikoh mah perjalanan menuju Allah suluk disebutna ye kadituna acak-acakan torekat teh haju aya di Golkar norekat teh haju aya di partai cak anu di ditu deuk ka Allah mah akur bae deuk di mamana ge nu penting karena Allah bisa henteu sia di Golkar kena Allah dibabeeteun sia ku aing je sok aju kitu sia gelut sia jeung aing tungtung na deuk norekat gelut bae kunaon teh laranganana nu mantak dilarang mal bisa gitu bae sule ese-ese ieu teh deuk ditinggalkeun tuh nya eta keur norekatna bae ge hese tahap awal tahap kedua wah tahap-tahap aya nu dibagi 4 nu dibagi teh nu bagi 2 sugro kubro daerahna doang teh mah adapun ka dituna dibimbing ku guru ulah ieu kudu kieu perjalanan ngaran nu mantak teh kudu boga tulisanana ongkos urang ngaji Quran urang unggal isuk-isuk ka guru bismillahirrahmanirrahim terus alhamdulillahirabbil alamin balik deui alhamdulillahirabbil alamin balik deui alhamdulillahirabbil alamin weh beuki parah budak lain beuki bagus beuki parah alhamdulillah ain cak guruna tadi dia teh coba sakali di guru dibere hot lek bae tah ngeunaheun ieu sering-sering ki aing seubeuh cak guru teu gaji tajwid tapi praktek sok terus alhamdulillahirabbil alamin hasia lain balik deui alhamdulillahirabbil cak murid deuk iraha geus aing tasdidkan rabbil rabb alhamdulillahirabbil rabb budak nya geus ngap-ngapan bae di dieu geus sajam masih kana bulak-balik alhamdulillah rabb guru ge leuleut cai mataan gitu mah geus trek istirahat balik deui isuk aja deh alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in terus ihdinas siratal mustaqim terus siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin doh ieu budak menang di mana sih eta menang tina koran ulah doh bot waladdallin ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin doh sia mah dal tambah bo sering aduh budak dekat tilu batik kan tilu ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin wow kopiah nganceleng wah beres hasil dicarekannya nyaho nyaho tasdid praktekna doang ketika ditanya mah ai eta rona kandal apa ipis teh nyaho nu penting bunyi na kos kitu ketika rabbi eta naon ngaranna teu nyaho tapi praktekna mah nyaho ketika manehanana nyaritakeun iyyaka na'budu parcis tapi teu nyahona naon ketika walau do di mana posisina nya teu nyaho tapi pas jasa didengekeun ku urang rapih amat tapi teu nyaho ikhfa idgham izhar gunah dan lain sebagainya tapi
tapi rapi bandingkeun jeung Haji Pendi nu ngaji tajwid barangnya namanya ieu ikhfa ieu izhar ieu gunah ieu bila gunah dan lain sebagainya aya prak bae ngaji Fatihah urang embung ngamakmum asa pakia-kia amat alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim wah ieu mah kudu kakedu ieu mah ieu teu bagus nya tajwid nama rapi tapi barang didengekeun teu bagus bisa tajwid lisan praktek teu bisa aya anu praktek bisa teu nyaho tajwid maning mana tuh kan janu penting nama ngaji tajwid ge jang bagus mentak zaman baheula mah zaman baheula saquran diajikeun ka guru rapi luar biasa teu nyahoeun ikhfa teu nyahoeun gunah teu nyahoeun tajwid dan lain sebagainya teu nyahoeun qalqalah dan lain sebagainya tapi rapi macana baheula ge kitu ngaji thariqah teu nyahoeun ngaran-ngaran thariqah teh istilah-istilahna tapi nyarana percis noriqah kuariba lamun carita thariqah rapih jasa tapi proposal terus bae sumbangan ti pamarentah terus bae wayah kampanye Golkar nyana diharap hidup cak nu ditukan modar aduh cenah kiai urang norekat pan kieu amat ai zikir mah ambalayah loba jasa tapi kos kieu bohong nyaho lisan nyana teu nyaho praktek buku larangan ye cenah Gus Dur mah pangramanyieun ulah nyaritakeun Gus dibabet sia ku aing atuh beda lirikanana antara nu geus usul jeung nu lain Gus Dur kerja di presiden emang kaunikan di dia ke Jawa Timur berangkat set datang ke Jepara cek Gus Dur teh kita kesini dulu nih kesini kemana sini Gus kesini nih kesini kalau kadieu beres itu terus iya presiden ka gang nu leutik terus ini kita acaranya di sana dulu di apa namanya di Jawa Timur lagi tunggu ngomong apa terus datang aya pasar leutik mah didinya aya tukang kado kita beli kado dulu presiden si koski heran turunnya di mobil Mercy nomor hiji anu itu pan teu meunang kita nungguan di itu di jalan utama nyana maka dinya apa duren berapa ini duren 50.000 ini kan Gus Dur ya udah jangan ngomong-ngomong Gus Dur berapa nih 50.000 beli 5 itu ditawar deui jadi berarti 5 kali 5 seberapa aja Pendi tuh biasa ngaco kos gitu kan namanya biasa bayar ID bayar 10 juta kenyataan ya wah nggak geter-geter penuh narima nggak geter dibayar 10 juta ya makasih ya cerik kan itu awewe anu dagangna awewe cerik kan yuk kita naik cak supir jeung ajudan beli duren 5-10 juta barang jadi presiden aja Gus kok jadi begini jangan banyak omong jagian dilalaga di jero mobil dulu gue pernah begini kok jadi begini udah jangan banyak omong udah ayo kita ke Jawa Timur sekarang terus di jero mobil teh ini durennya belah aja presiden ngadahar duren di jero mobil beli udah makan unik itu udah unik kenyataan nih lain lalagaan cuma kenyataan datanglah ke jalan utama wow pengawal terus diberangkat lagi cak pengawal habis dari mana emang dulu jangan banyak omong jangan sekarang ke Jawa Timur aja nu heran ajudan jeung supir nyana di Jawa Timur ngomong bahasa kumaha si cuplis jeung si unyil seknya itu tadi kita beli duren 10 juta 5-10 juta nah sekarang gini kita sampai ke Jakarta nanti kita ke sana itu tadi tukang duren kita tanya coba ada enggak itu sebenarnya tukang duren oh langsung beres ke Jakarta datang deh ikan kadinya nah, tukang duren nutup nanya tukang duren yang di sini mbak kemana nih oh dia di rumah di mana rumahnya diberi alamatnya sini lurus belok sesuai jeung tadinya imah nage kosong
sasaha di imah. Nanya-nanya kata tangga. Mas, ya ini rumah tukang durian dia. Iya, ini kemana? Oh, dia sekarang lagi ke kota Jepara. Emang kenapa? Dia suaminya itu sakit, udah 1 tahun. Nggak bisa berobat karena nggak punya uang. Kemarin ada yang turun dari mobil sedan, beli durian 5, ngasih 10 juta. Dia sangat girang, jadi suaminya dibawa ke rumah sakit. Nah sekarang sudah ada di rumah sakit. Jadi dia terima kasih sama yang turun dari mobil sedan itu. Masya Allah, sahanu nyaho tah butuh. Karena duit 10 juta jang naon gitu ngaranna ka rumah sakit, sahanu nyaho jeung sahanu ngabejaan. Ye, pugu aja pendi mah batur geus ngareng-ngareng kitu dibere. Geus ngareng kereta bantuan tetep teu dibere. Itu mah teu nyahoeun bere, kasih 10 juta, geus. Bu mahal jasa tama duren. Artina 5-10 juta ngadahar hiji asana sataun teu kudu dahar tah teh. Ku mahal-mahalna. Ieu mah nu jadi masalah saha nu ngabejaan. Salakina muriang 1 tahun jagus durna di Jakarta bae, kemudian lewat kadinya heula, padahal di jalan utama kabeh titah cicing, mungkin ceknya nasa gusdur setengah jam atau lebih, pokoknya bagaimana sampainya aja. Saha tah nu ngabejaan kos gitu. Masya Allah karim, kenyataan tamakan kos itu jelemana hirup keneh kuari, mun ditanya di ngarana aya kabeh, nyana ge gode kepala, cager lah suamina, begitu cager. Dengan uang sakitu pas-pasan 10 juta, nyana bebeja ke pemajikana ini lu dapat uang dari mana? Bebeja lah seperti itu. Nyana terus menelusuri, ternyata Gus Dur nyana dek terima kasih mawa bakakak ke Jakarta. Atuh mawa bakakak kerja dek terima kasih mangkaning make orang lembur, maka sendal jepit sebelah lain. Datanglah ke istana Assalamualaikum. Pegawai istana, tidak boleh tamu yang begini. Masuk istana nggak boleh. Gus Dur, masuk. Jak Gus Dur masuk. Siapa bilang nggak boleh? Orang bawa bakakak sekian. Pancal lu nggak bejaan bawa bakakak eta. Masya Allah, bener dia tuh Gus. Terima kasih, ini suami saya sekarang alhamdulillah udah sehat. Saking terima kasihnya nih saya bawa bakakak ke sini Gus, buat Agus ya. Udah saya mah terima kasih. Udah saya sekarang mau pulang lagi nggak punya ongkos. Dibere ku Gus Dur, balik Gus ka dihitung heteng biasa. Aju bakakakna ku Gus Dur teh di pesetan-pesetan nu tadi ngalarang teh ya, tuh dihareup, dibere mentokna. Makan loh buat lo tuh bakakak. Kadang gitu-gitu, aduh sering-sering tamu yang begini. Beugeul, tadi larang lo. Gus Dur banyak unik baik. Tuh pernah anu nyaritakeun kejadian seperti gitu. Nu jadi masalah saha nu ngabejaan muriang 1 tahun teu boga biaya hese Gus Dur nyahoeun. Nah, ieu mah keur carita urusanna urusan syariat, urusan thariqah, urusan hakikat. Ieu keur carita lah Gus Dur ge ja norekat di partai tuturkeun Gus ya. Kos kituna hayu ulah jedekeun ka Gus Dur, sia bae heulana. Sia mah pugu kadal ge di emam. Kadal di emam kadal. Komo rek oros mah tuh. Ieu norekat kos kiamat. Nah, ya jadi urang ulah sambarangan torekat aya nu ngabimbing horenganan. Nu mantak Gus Dur waktu make ieu kukula ditanyakeun, make gelang nang teh saha eta teh lain sabarang. Loba anu guru-guru na mere kanyana, padahal nyana makan teresepeun cincin. Diresep nyana mah. Lantaran hiji bae Allah, tapi satu ketika dibere ku guruna pake Gus waktu manehana nandek naik jadi presiden nyana make cincin. Ieu cincin mah dibikeun Kanjeng Pendi. Hook ieu mah cincin. Pan cenah cenah rekat hook ulah loba omong. Besi mentanya na kaburu dipiheulaan bae. Nah, geus ulah nyedek-nyedekeun kana geus usul. Hese nyarita keudana nya nama. Nah, kuari mah bersyariat urang endeu ka Bandung, aya anu lempang suku sebab bisana lempang, aya nu naik sapeda sebab bogana sapeda, aya nu naik motor sebab bogana motor, aya nu naik mobil sebab bogana ge mobil. Syariat keneh. Mulai kuari urang ayeuna mah neuk rada istimewa.
sebab ari make perjalanan di sisi mah lempang sepeda motor mobil eta mah masih keneh loba lukaliku di sisi loba warung-warung remang-remang loba rest area kitu keneh gitu loba nu laliwat nu pingpingna nyingkap anu susuna nyingkap geus puguh dadana aduh luar biasa mantap aja pengen di maka Bandung teh asana sakedeung sebab neuleuh anu kitu bae cakina teu karasanya ya perjalanan moal karasa tuh sebab pingping di deuleu bujur di deuleu dada di deuleu coba lamun zikir mah asa kebel la ilaha illallah la ilaha illallah maca shalawat geus menang 1000 angel cenah ka Bandung atuh kulantaran neuleuhan pingping sakedeung cenah ka Bandung atuh kumaha mata nah dikepar terus nah etalah loba naon gitu ngaranna awaik gangguan mampirlah di warung ngopi lah ngarokok lah lapar dahar lah syariat ngaranna di ka Bandung teh ketika orang naik kereta torikoh ngaranna geus lain deui mulai geus teu nulu rest area teu nulu nanon ngaprit beta kareta mah Bandung Jakarta mah Bandung set komo argo lauma brek datang ngan dedeleuhan aya keneh sama kasisi ka gigir bisa neuleuh lembur-lembur di rel urang bisa neuleuh di kareta anu-anu ngan teu bisa ai mampir mah ngan neuleuh neuk mampir ge teu bisa hayang dibalangkeun masinis ya mampir teu bisa kareta torekat ngaranna ieu mah deuk make hakikat lah geus usul ilallah naik pesawat tet dengan jarak tempuh anu hese dicaritakeunana Jakarta Bandung langsung urang naik teu neuleuh ka sisi ka gigir aya naon teu neuleuh datang set datanglah ka Bandung teu neuleuh aya rest area teu neuleuh anu liwat teu neuleuh anu dagang teu neuleuh anu datang urang ka Allah sarua nek make syariat kudu mampir heula di rest area ngarokok heula mentak urang endek ka Allah make syariat aya ririungan aya organisasi, aya partai, aya kampanye hidup. Eta karena bersyariat takos kitu tah. Tinggal laju jeung henteuna syariat teh. Aya anu kelas bawah berarti motor nyana sepeda, aya anu kelas mobil berarti. Eta mah berarti nu nyekelna jeung anu bawahanna tinggal kitu doang pada syariat kitu bae syariat. Aya teu datang ka Bandungna lantaran kempes teh lah. Kurang bensin lah. Lesu lah. Datanglah ka Bogor, balik deui lah kunaon lah. Cara rape aya nu kitu. Ih syariat mah kos kitu bae. Ketika toriko mungprung loba mah loba ngan geus teu melu. Tapi dedeuleuhan aya keneh. Suluk garana. Tapi ketika geus hakikat teu neuleuh kaler kidu. Nah ieu nu deuk dimaksud teh. Wa iza izartafa'al aina aina baina makan jihad teu aya nyaritakeun di mana Allah aya kumaha Allah antara urang jeung antara di mana Allah jihad teh teu aya watasolal anwar cahaya itisol ka urang tina perasaan urang deukeut ka Gusti Allah dunia makhluk dunia jeung makhluk teh urang deka Bandung nu ditinggalkeun teh nagara kampung urang deka Allah di jero hate ulah aya duniaan ulah aya makhlukan hiji bae Allah dengan cara suluk tadi menang pituah ti guru dibimbinglah ku guru aya nu eko-neko set urangna cerdas bisalah ka ditu ku sifat zat bisifat wa bil ma'arif fadzalika haqiqatul ma'iyah etalah hakikat ma'iyah perasaan sajeng Allah aduh geus eueuh nu dideuleuh kabeh ge eueuh nu kadenge iwal ti Allah rasa tah makos kitu teh ma fi jubati ilallah eueuh naon di jero jubah kula kecuali Allah unsi jeung Allah nya nama menghindar ti makhluk menghindar ti dunia jeung Allah eueuh nanaonan mun dibongkar dadana hatena eueuh nanaonan hiji bae Allah
datanglah nyana kahana hakikat ma'iyah asa bareng jeung Gusti Allah. Nah, idhuwa subhanahu munazzahun anil infisal wa ittisal bil hadis. Maha suci Allah karena Allah mah dibersihkeun tina infisal jeung ittisal bil hadis. Neueuh carita di mana kumaha keur kumaha jihad mana teu aya. Eueuh antara jeung Allah, urang mah kan aya antara. Lantaran urang mah antara urang jeung Allah mah antara. Aing teu pernah teu neuleukeun kasih sugan sadetik aing teu neuleukeun teu pernah. Aing teu pernah teu nyaho kasih sugan sadetik aing teu nyaho kasih. Aing teu pernah teu ngadengekeun kasih sugan sadetik aing teu ngadengekeun kasih. Eueuh antara Allah jeung urang na ngan urangna ka Allahna. Naon tah nu urang ketika Allah neuleukeun ka urang teh Allah mah terus bae teu pernah teu neuleukeun urang di gunung, Allah neuleukeun urang di leuweung, Allah neuleukeun urang di laut, Allah neuleukeun urang di kota, Allah neuleukeun urang di lembur, Allah neuleukeun nangtung diuk, Allah neuleukeun. Kok urangna jarak antara urang jeung Allah, antara urang jeung Allah ketika urang titah boga rasa dideuleukeun ku Allah, kahalanganlah ku mio, kahalanganlah ku si sarwiti, kahalanganlah ku mobil, kahalangan ku perusahaan. Antara urang jeung Allah, urang kahalangan ku dunia jeung ku makhluk. Etalah nu kudu dipicinan supaya Allah neuleukeun ka urang, urang ge asa neuleuh ka Allah. Hayang boga rasa kitu teh. Perjuanganana melalui suluk piceunan eta. Kudu ditinggalkeun. Lain lalagaan paninggalkeun kos kitu teh. Kudu boga gunung, kudu boga guha, kudu boga jang nyepen, ninggalkeun zohirna. Sebab batin teh dek ninggalkeunana hese, ayo zohir dedeuleuhan jeung dadengian, kudu ngasingkeun diri. Uzlah ngaranna. Kos kitulah terus bae urang ngaropea batin urang teh pemikiran sehari-hari ieu teh bareng jeung di pikiran ku urang. Urang teh babarenganna jeung saha sakumaha nu dipikiran ku urang, urang kuari barengna jeung nu dipikiran ku urang, urang dipikiran ku urang usaha, urang bareng jeung usaha, urang nu dipikiran ku urang teh tani, urang bareng jeung tani, urang nu dipikiran ku urang teh meuli mobil bareng jeung mobil, urang nu dipikiran ku urang awewe, urang keur bareng jeung awewe. Wali mah eueuh nu kitu hiji bae bareng jeung Allah. Jingkrai nu kos kitu. Iyalah idhuwa subhanahu munazzahun anil infisal ittisal bil hadis. Nah, nu mantap ka dieuna. Nah, walau taro ahlun najwa. Wallahu a'lam bissawab.